Si Aki karunya mah. Meureun si Aki dibere set top box anyar kan tadina TV turun. Meureun bulan puasa dipangmeulikeun ku incuna teh set top box anyar dipecahkan meureun. Oh. Cetrekeun TV wah hurung jam 5 tuh nya dek nungguan buka setel TV teh. Lalajo sagala aya kan dari wayah kitu mah nya. Oh, meureun boga channel anyar pindah-pindah we. Lalajo we, keur lalajo kasarean. Les teh. Terus disiapkeun nya dahareun kolak Tajilnya jeung tajil. Heuh. Les kasarean cengkat-cengkat adan pas katungtungakeun. Pas keur la ilaha illallah. Uruh ngagerebeg si Aki hudang dek ngaregot pisan cai. Bijil aksara dina TV. Selamat menunaikan ibadah puasa. Capapang langsung si Aki. Atuh aing teh sarete saperti jeput cenah meureun nya. Aing buka hanteu saur hanteu. Ngecelepeng dirinya keneh. Nah, entek tong aing seberapa kali ka urang ngomong tong sok sare sarep nu kitu. Cicing.